Gapura mendak harapan hidup sematmu muntangan. Terus tekiat pokoknya mah stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. betul pisan. Tekan tombol lonceng. Oke. Lu pada sawer kantun aya didinya. Di bawah di link saweria deskripsinya kantun. Mitra kaum dangu, cag urang tunda heula pupuh pasanggrahan sapara kanca anu baris ngangkir ki padaratan teh. Ayeuna urang samper deui ki padaratan sapara kanca anu geus hasil ngabuburak satu-satu darat nu ngagalaksak di wewengkon Cihea. Harita teh ki padaratan keur Sukaseri jeung wadia baladna dumeh tinekanan menang perang jeung satu-satu darat. Warga Cihea ngabagiakeun sarurak ayeuh-ayeuhan. Bagea sinatria Cihea, digjaya Cihea, bagea. Ceuk ki padaratan. Sapara kanca nampa pangbagea ku ngacungkeun pakarang merona masing-masing. Teu wudu eta hibar kapinunjulan ki padaratan sapara kanca teh nepi oge ka warga leuwih dinding nu taya lian iwal ti bangsa sato cai mangrupa lauk kancra raksasa kajajaden. Di ratuan manusia gagah anu beunang ku supata ti para dewa nu katelah kilayung teh. Harita sabada nampa beja eta hatena kacida bungahna. Kadinya nya Mitra tungtung dongeng episode anu kamari kumaha salajengna Mitra mangga urang barandungan bae. Lempang udak paninengan nguruh waktu satangtungan ngudag lampah saampara. Mitra kaum dangu kocapkeun dina hiji poe. Meneran wanci haneut moyan bareng jeung ngageburna layung kuning mangsa moyana dina batu ngampar nu aya di leuwih dinding. Ki layung keur menekung pikeun adunan syariat tur syarat dirina supaya bisa mulang deui ka waruga manusia. Siga waktu saacan dirina disupata ku para dewa. Waktu keur ngajepat moyan dina batu ngampar. Kira-kira wanci pecat sawat jebul ki padaratan sapara kanca datang pikeun beja kapinunjulanana dina ngabuburak badak-badak anu kungsi diperdih ku kilayung teh. Nempok ki padaratan datang kilayung ngabagiakeun pinuh ku rasa bagja. Sampurasun hampura kilayung kula ngaganggu ka andika anu keur haneut ngalayung. Ceuk ki padaratan. Rampes. Ada geus beres ngalayung na oge. Ieu mah kieu we keur ngaheuleng ieu. Ala kadala geuning andika ki padaratan. Baru ku dia balad oge dibekel. Hiap kadar ieu kula teu ngarasa kaganggu ku andika malah pohara bungana ku kadatang andika teh. Ceuk Kilayung ngajawab.
Kipadaratan sapara kanca nyolongkrong sasalaman tuluy dariuk dina batu ngampar liana anu aya disabudeun leuwih dinding teh. Sanggeus dariukna pada merenah kipadaratan nyaritakeun sakura lampahanana dina numpes bangsa badak tug nepi ka wekasanana hasil luyu jeung nu diperdi ku Kilayung. Kilayung, naon anu dipiharep ku urang sararea nyaeta ngabuburak bangsa badak geuning teu sapira kadek jajaanana teh. Kusagebrakan oge geus bubar katawuran. Bagja teman bagja cek Kilayung nampak kurasa gumbira. Kula nganuhunkeun pisan ka adik sararea. Ku kituna tanda tumari mati kula jeung bangsa kula rek nudunan janji baheula ka adik sararea. Nyatana ngamenangkeun bangsa kula jadi bagian kebutuhan hirup manusia. Ngan bangsa kula ulah ukur jadi panumbu nafsu sarakah bangsa Andika. Hate kula teu mikeun jabati eta kula rek nurunkeun ilmu teuleum nu disebut Aji Palika pikeun ngagampangkeun nyerak mangsa bangsa kula, ngagampangkeun nyerak mangsa bangsa kula nu dipegabutuh ku bangsa Andika. Syukur Kilayung, syukur. Tapi syaratna tong margasa lauk titisan dewanya. Nyatana lauk kancra. Kipadaratan sapara kanca narima tur satuju kana rupa panteranganana. Mitra kaum dangu anu saterusna mah tina nudunan janjina jeung minangka tanda tumarimana Kilayung nurunkeun jampe pamakena nu disebut Aji Palika. Kakipadaratan sabalad-balad demi eta ilmu gunana pikeun bisa teuleum di jero cai anu lilana luyu jeung nu dipikahayang ku nu make eta jampe. Di harita kipadaratan sapara kanca mibanda Aji Palika. Sanggeus beres sagalana kipadaratan amit mundur terus bubar neruskeun lampah sewang-sewangan. Mitra kaum dangu, singkat cerita barang kipadaratan cunduk ke pakarangan imahna harita teh geus kasampak sababaraha urang semah anu tayalian para catrik utusan ti pasanggrahan pupuhu teh. Kalayan budi marahmai kipadaratan gancang nanya ka para semahna. Bagaya kisanat sa Andika di mana reka sajeng naon pakarapan? Hatur nuhun, hatur puntenun, sim kuring para satrik ti pasanggrahan Cikidang Bayabang. Anu ngahaja di jurung kupupuhu sim kuring kanggo ngadugikeun amanat ka pangarsa kipadaratan. Semohon. Ari maksudna? Maksudna mugi lungsur manah tiasa dilungsur ka pasanggrahan sim kuring. Cek lulugu catrik nepikeun pamaksudanana. Pangna datang ngahaja nepungan kipadaratan kadinya. Oh gitu. Aya kepentingan naon kisana pangna kula kudu datang ka pasanggrahan Andika? Cek kipadaratan nanya deui. Manawi warga pasanggrahan teh nuju ka musibatan. Malihan tos seueur nu perlaya alatan satu darat anu ngagalak ti lemburan. Utama nama ku alatan petana bangsa badak. Cek lulugu catrik ngajawab. Kadang kitu sajongjongan mah kipadaratan teh ngaulang tapi telik kungsi lila pok nyarita deui. Allah kadala. Dasar sato teu make polo teu kapok di buburaknya. Hade kisana. Tepikeun kapupuh Andika kula baris datang ka pasanggrahan sagancang-gancangna. Ngadenge kasanggupan ti kipadaratan anu samodel kitu para catrik aratoheun. Hatur nuhun, nyata sanes ukur beja yen sarina teh laki-laki telanang jagat nu haat kasasama. Pami kitu mah jisim abdi sapara kanca saja undur diri nun. Nya kitu we, bejakeun kapupuh Andika, kula baris datang sagancang-gancangna nya. Tembal kipadaratan kalayan daria. Mitra kaum dangu rengsek kitu mah para catrik undur ti eta tempatan anu saterusna ngajugjug ka pasanggrahan pikeun nepikeun kasanggupan kipadaratan.
Mitra teka kocapkeun di jalana setepina ka pasanggrahan kasampak pupuhu keur jalang jeleng diburuan pas semona alum soscana netep kosong bangun anu jauh panindeungan. Barang para catrik nepi ka lebah buruan pupuhu pasanggrahan enggal ngabagiakeun. Tah bagi para catrik kumaha bejana? Aya hibar pi kabungaheun nun. Ceuk lulugu catrik nembala. Ngaratu manina hayu urang di balai sawala. Saur pupuhu ngajak para catrikna ka balai sawala. Bring pupuhu jeung para catrik ngalabring muruk ka hiji rohangan. Barang nepi ka nu jugjug gek dari upok pupuhu cumarita. Kumaha hasilna jeung aya kasanggupan datang ka dieu eta Kipadaratan teh. Barabat lulugu catrik diterangkeun sacerewelna. Hasil tepung jeung anu dituju pupuhu bunga heunaker ngadangu aya kasanggupan ti Kipadaratan teh sasat pikeun mantuan kasusah warga pasanggrahan dina mangsa harita. Mitra kaum dangu wanci manceran keneh ge panon poe geus surem kapiningan kumega anu ngayang di langit beki lila beki kandel angin ngagelebug tarik nebakana tatangkalan ting pelenud jigarek peunggas. Dina kaayaan kitu jol Kipadaratan sapara kanca datang sejanedunan pangondang pupuhu pasanggrahan teh. Sanggeus arasup karohangan balai sawala pupuhu pasanggrahan ngabageakeun tuluy nyaritakeun pamaksudanana dina hal ihwal minta tulung ngusir sato-sato nu ngagalaksak di pasanggrahan. Dina eta obrolan teu kaliwat karep pupuhu mulung mantu luyu jeung pituduh ilapat anu katarima ku putrana nu tayalian iwal ti Endang Sekar Putih teh. Telila kurunyung ayeun datang hiji putri gelis anu mairan cai jeung susuguh liana nu tayalian iwal ti Nyimas Endang Sekar Putih putra pupuhu nungan hiji-hijina. Ningali nu gelis bari pas semona pika yung-yuneun Kipadaratan katarik ati ka pentang asmara pok nanya ka pupuhu. Pangarsa pupuhu dupi ieu nu kagungan pasanggrahan ye? Saupama dipercaya ieu teh hiji-hijina kembang pasanggrahan anu keur nganti dipetik ku lalaki langit ranang jagat. Ceuk pupuhu nembalan surti kana eusihat teh Kipadaratan dina mangsa harita. Nyimas Endang Sekar Putih horeng sarua katajiku kagagahan Kipadaratan terus merelelewa anu mata katuralengan katarimana ku Kipadaratan dina mangsa harita. Sumangga hatur lumayan leuteun sareng deui pilih aya nu ngarasakeun kopi pahit kumargi gula batu nama kalarasan teh acan aya kedah mesen heula. Cek Nyimas Endang Sekar Putih sema-sema nganuhunkeun demi Kipadaratan celemet we ningali nu geulis teh tapi surti kana maksud kecap nu geulis pok nembalan. Hatur nuhun Nyimas, kalarasan pun akang mah panerasan mung sadapeunana saumur-umur subung ieu teh. Mudah-mudahan we di pasanggrahan mah aya nu repok. Tembalna meledogeun si Loka. Ngadenga kitu Nyimas Endang Sekar Putih imut kareueut bari ngawaler eta si Loka. Rupina eta sadapeun di ieu pasanggrahan mah mung hiji-hijina. Kitu ge kedah ngalangkungan tanjakan heula. Allah kadalah tong bujung-bujung kadar tanjakan nu sapertos ilaharna. Upami teh mah kedah nandonkeun jiwa taya bayana. Ceuk Kipadaratan.
upami sanggem tur tiasa ngungkulan tanjakan anak mah baris pendak sarang peutna. Sanggem akang ge nambe sanggem. Tong bujang-bujang kadar tanjakan nu sapertos ilaharna kaparan. Upami teh mah kedah nandonkeun jiwa tah. Taya bayana. Tembal Ki Padaratan deui kalian daria bari nyerenge seuri. Pupuhu pasanggrahan ngabandungan galagat hade tinu jadi anakna. Beki gili gue pikeun ngarepokeun ka Ki Padaratan kaputrana teh. Kusabab harita keneh anjeunna langsung motong ngecarita. Pikeun mengkolkeun kana persoalan mimiti ngeunaan tarekah keur katengtreman warga pasanggrahan teh. Pamikirna lamun geus beres eta kakara kanu soal rarabi nu jadi anakna. Tanjakan henteu sapira Ki Padaratan. Teu kedah hariwang, teu kedah janten emutan. Isuk ge bisa disamper paneresan mah. Puguh tukangna nu pait nyandang manisna. Urang paju keur jalana heula we. Malar jongjon keur lempangna nu matak eta keur tengtremkeun heula bararea amankeun heula pasanggrahan tina rupa-rupa gangguan sato-sato nu ngagalaksak kitu tah Ki Padaratan. Ceuk pupuhu ngadenge kitu Ki Padaratan katut nyimas endang sekar putih kape asem asa nyumput kageureuwahkeun. Sumohon ama hapunten putra dalam anu hilap. Kadalna. Cobat nun hatur punten ayeuna pisan kula saparakanca nada amit seja nyerak badak-badak nu camplak. Ceuk Ki Padaratan nyambung ucapan. Pupuhu imut terus ngajurung laku ka Ki Padaratan saparakanca. Teu daun etan dia jeung catur teh urang sambung deui engke. Prak ayeuna mah keur buburak heula sakurusato nu camplak. Mitra kaum dangu teu kungsi dijurung 2 kali. Ki Padaratan saparakanca undur rek moros sato darat. Harita maranehna muru ka tungtung lembur pikeun ngintip daratangna satu-satu darat anu diluluguan ku bangsa badak. Mitra kaum dangu kocapkeun dimumunggang luhureun pilemburan. Kapireng pasir ipis ngadingding wetaneun walungan nu caina ngagulidag seah ngaguruh awor jeung sora angin. Ditema ku sora manuk dialokan ku sora londok. Ari langit lenglang tayaling-aling mega bodas sirna teuing ka mana. Ti kajauhan aya jalan satapak anu arula arile nanjak mudun dipapaesan ku rarambu jalan anu ngaroyom kayaning kaso manjah jeung daun tepus oge tutuhan lainna anu ngarambat ka jalan. Dina kaayaan anu samodel kitu tekung lila ti labeh girang walungan aya sada anu recet nu bijilna tina rungkun tatangkalan gerobas aya nu pating gerobas kurusuk-kurusuk pating kurusuk rurungkunan nyaling rai dorok-dok peletek dadahanan para leunggas bangun keur katarajang ku angin puyuh lilimbungan. Tekung silila brek katempo monyet-monyet pating guntayang sorana pating calekroh bareng jeung ting salegrokna sora bagong beh tukangeunana jebul bangsa sato anu garde anu diantarana bangsa badak. Di lebah tungtung lembur eta satu-satu teh ngarandeg eureun katara si badak nyamperkeun sato nuliana bangun keur babagi gawe reng saeta beretek bangsa badak ti heula lalumpatan sorana pating gareblig muru ka jero lembur pasanggrahan demi satu-satu liana naluturkeun bari pating jarewet pating salegrok.
ningali keayaan anu samodel kitu Ki Padaratan gancang marentah ka wadia baladna pikeun mesat pakarangna masing-masing. Kade wadia balad, saya gak pakarang, urang kedatangan lawan. Cek Ki Padaratan ngajorowok bari mesat pakarangna. Geus kitu mah mere tanggara pikeun mapag. Hei sakabe wadia balad, geuwat urang papag, urang takul di beh kidul. Diwuwuh ku semangat perang anu rongkah Ki Padaratan ngagorowok nu ditembalan ku wadia baladna. Borok katonggoh cenah kepung katonggoh buburaku meuni rame sora nu pating jorowok jeung nu pating beretek lalumpatan mapag sasatoan nu rek nyerang eta patempatan. Mitra kaum dangu barang jog ke hiji tempat reg Ki Padaratan jeung baladna ngarandeg terus nyalingker kana panyumputan. Keun antap pola urang intip tungguan parentah ti kula, cek Ki Padaratan. Sakabehanana nyalingker ke tempat anu nyingkur anu aya ngadepong di handapeun ruyuk euri. Maksud teh aya nu ngadepong di handapeun ruyuk euri. Aya oge nu naek kana tangkal nangka, aya nu nangkuban dina susukan garing jeung rea-rea deui. Sanggeus dirasa yakin pikeun nyerang, jorowok Ki Padaratan ngajorowok. Hei sakabeh wadia walad kula anu gararaga, prak si badak geura sangkalak. Cacap marentah teu kudu dipindo 2 kali. Celeng-celeng sabaraha kanca laluncatan tina pangintipanana. Beretak murus satu-satu anu lalumpatan ka gebah. Bing berat kalebah lembur pasanggrahan. Satu-satu bangun teundeung ludeng ngan sakoteap terus ngagalaksak pakaya warga sarupaning kebon jeung huma diranjah ingon-ingon ti sapitu kahayam dikerekab. Trilah jebul wadia balad Ki Padaratan dararatang ka eta patempatan. Teu antap parah deui langsung ngepung satu-satu nu keur ngagalaksak. Ngan barang si badak pasarandog jeung Ki Padaratan samemeh nyuruduk teh si badak kalah kangarengkog. Terus undur-unduran bangun miris na atuh ana daragdag teh bing berit lalumpatan kabur ti eta tempat. Sato nu liana nempos si badak nu jadi pananggehanana lumpat barang ngareret ka manusia nu keur ngajaga nyaeta Ki Padaratan teh ana burisat teh bubar kataburan nepi eueuh nu nyesa hiji-hiji acan. Kaayaan nu tadi ngaguruh ku sora sasatoan jadi rehet sombrek nu kadange ngan saukur sora manuk ditembak ku sora cicir jeung jangkrik nu biasa nyawara ti wan Cibeurang. Mitra kaum dangu demi panggeusi lembur can wani kaluar ti imahna sewang-sewangan ngan bati nyerangkeun tina jandela imahna. Ningali borowanana geus nyaringkah Ki Padaratan ngarasa bunga. Sabab teu kudu ngalaman bitu tamah heula pon kitu deui pakarang wadia baladna kayaning bedog parang tumbak jamparing kasup si pasar pamunah jiwa tekung si guyang getih. Tah geuning, syukur cek Ki Padaratan. Karumpul wadia balad kula anu gararaga. Cenahna deui
nyalukan kabeh baladna pikeun kumpul. Wadia balad kula anu gararaga regepkeun syukur bagja kumanjangan tarekah urang tina kanan jeung teu kudu bitu tamah heula. Tah ayeuna mah lembur geus tengetram. Hayu urang ka pasanggrahan deui pikeun laporan ka pupuh. Mitra kaum dangu saterusna mah bring ki padaratan jeung wadia baladna ngalabring ngajugjug ka pasanggrahan pikeun mere iber ka pupuhu turut catrik-catrik anu keur ngadagu hasil di balai sawala. Catur di jalana barang tepi ka balai sawala ki padaratan terus unjuk salam. Sampurasun rampes yap kadarieu nu di jero rohangan nembalan blus ki padaratan jeung baladna ararasup ka jero sanggeus dariuk gewat dipapag kumananya pupuhu pasanggrahan. Najan kula jeung balarean teu aya rasa cangcaya, tapi nanya mah geus sawajibna. Kumaha hasil ngabuburak sato nu ngagalaksak teh? Aya hibar gumbira kula naon? Aya hibar. Aya hibarnya. Laras gumbira kaula nun. Ayeuna mah kantun ngantosan tanjakan anu kada di sorang sarajangna. Walon ki padaratan ngajawab pananya pupuhu. Tapi ari panonna mah mencrong we kanu geulis. Nyimas Endang Sekar Putih teh. Meungeung kitu pupuhu pasanggrahan imut surti terus nyarita deui. Teu kudu hariwang ki padaratan. Sadapun teh baris jadi memanis. Satemena tunggal anak kula hiji-hijina ngan pang natacan wakararabi teh tumut kana pituduh dewa ieu teh. Nyatana pisalakianana teh tayalian iwal dikudu ka saurang lalaki langit lalanang jagat. Semon. Tah, kula kiwari tenginjem panon, tenginjem ceuli nyatana Andika ki padaratan anu payus numutkeun pituduh dewa. Kulantaran Andika geus sanggup meruhkeun sakur bangsa sato darat. Ngan ngeunaan tanjakanana satemena enteng bangga ieu teh. Aduh pimaksana kumaha nun mangga enggal tambrahkeun bae. Tanya ki padaratan kalayan daria. Tah, ari ngeunaan tanjakanana nyaeta kudu sanggup teuleum pikeun ngalalau. Keur sakalian dalahar urang lembur. Hal eta moal kacumponan lamun Andika henteu mimbanda aji palika. Ngadangu tanjakan anu samodal kitu ki padaratan bunga pisan. Pangaresa pupuhu anu kusim kuring dipihormat. Kada salempang perkawis eta mah. Cek ki padaratan. Dina hatena asa geus saprung-prungeun direndengkeun ka Nyimas Endang Sekar Putih. Sanajan memang manehna rumasa geus mibanda ajian palika teh, tapi taca nyaho nu kumaha wujud laukna kulantaran geus banget kasengserem kunu geulis teh antukna ki padaratan lali kana dirina. Manehna ujub ria jeung takabur. Syukur ki padaratan. Syukur bagja kumanjangan kasep. Cek pupuh katangan marah main. Bunga kulat sepupulasan kaula nun. Geuningan dewa teh teu sulaya milih jalma pikeun picarogan nu geulis Nyimas Endang Sekar Putih.
nyatana diri kula diri kula lalaki langit lanang jagat nungan ayah hiji-hijina di dunia nu wasa merukan sasatuan kadar ukur tanjakan naon bae wujudna beh teu kudu salempang tinang tu baris ditedunan sanajan kudu ditaur ku makuta dewa nu cadu lepasina dewana mitra kaum danguna atuh cacap eta sanggeus kadal ucapan ki padaratan anu mata pitus sukaeun para dewa dadak sakala langit jadi angkeb purisat purinyai cileger sora gelap ngampar celilati harita ger bae dituturkeun ku hujan anu gedena ker lir cai nu dibahekeun ti luhur langit ngan sakotea pisan walungan caah umpal-umpalan keur kitu ngong kadenge aya soratan katinggalan asup karohangan balesawala. Hei manusia, kula dewa ti kahyangan. Memang bener pisan yen pijodoh Nyimas Endang Sekar Putih teh tayalian iwal ti Kipadaratan. Ngan kecapna nu nyampelak dewa mamalana baris katarima ku Andika duaan. Isuk jaganing geto Andika duaan baris jadi pangawasa abadi di hiji wewengkon nepi ka akhir dunia. Ngaran eta wewengkon baris kamah syur ka mana-mana. Heuleuk waktosna Saeb Mitra. Cageula urang tunda episode anu ayeuna pikeun enjing pageto urang teraskeun deui. Kumaha? Moh kabujang neng nong Mitra. Atuh nuhun Mitra kasadayana anu parantos manco. Urang mudah-mudahan tiasa patepang ngedangu deui enjing atanapi pageto nya neraskeun hanca dongengna. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka. Permios. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke. Lempang udak paninengan